Yuk, berarti ge. Tah, Ulah jeung HP anyar dia ieu. Atau yang di pagahan bungkurang. Ya, bisa jeung dia magan aing. Atau eta nak ka dieu tah ka dieu Aing ge. geus nyaho Ieu tah, mah. ieu asupkeun ngaran, Ah, nomor HP, terus alamat di dinya. Iya, Atuh ka dieu urang nyekel heula HP-na. Terus nu bisa bae hayang di pagahan ongkoh ngurus. Ya moal pulsa aing kan eta. Atuh pulsa Hah? mah meuli deui lah. Dieusi ieu Hayang kieu. bisa ongkoh. Pusing aing mah ngajarana. Kang ke mamang di dieu bisa belanja naon bae dina aplikasi Gosrek. Bener. Oh, bisa mayar naon di dieu cuman lamun belanja sesuai kebutuhan. Oh, jadi gitu. Aing bisa bayar naon bae aing kena. Segala macam barang beli naon dimayar naon ge nya dina ieu tagihan naon ge nya. Heeh, kitu ja eta calakan ai keur kieu nama. Ngomong-ngomong, aing ti tadi ngebaca obat jadi beda cai-cai acan. Ya, ngopi. Ngopi ge sorangan doang, aing mah nyieun hiji doang. Kira-kira budak masa Allah. Wah, doang lain bisa ya ngerti. Eh, kau lagi Ya ampun. ngopi. Kayak saeutik doang. Atuh minta aing can saeutik. nginom Iya, deh. saeutik doang. Saeutik, minta. saeutik, saeutik. Iya, si kampret. Geus, geura. Heeh. Beakeun dia biasana. Geus. Ampun aing Eh, mah. kayak gantian. Aing doang. Ajaran dia aing teruskeun. Brrr. Ih, Broto walik doang. Ah. Oh, situ bae nya, jangan geus bisa. Aing lapar ieu. Teu aing dahar. Bisa ya aing. Keula ge keula kedeung ye ajaran aing kumaha mesinna ye. Aing ajaran heula ye cara mesen kadaharan kumaha ye carana. Nah, mun eta cocok urang kebenaran candar. Urang pesankeun nasi padang ya di dieu bisa. Oh, geus. Tapi hiji bae. Hiji jeung mamang doang. Atuh, acil boga aing ye. Kumaha Ayo urang kumaha? Nya urang Kumaha ge? mesenkeun doang. Geus kayak kebagian. Teu seru aing mah Geus, dua, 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 dua. Bener ya? Dua, oh. Ah. Tapi teu meakeun pulsa kan? Henteu bayarnya. Ah, geus. Oh. Di Ah. dua dua. Ah. Eh, hiji bae hiji hiji hiji. Moal beak dua mah. Parah sih Atuh mamang mah. hiji bae hiji moal beak wae. Hiji gitu. Paling ge geus saeutik geus dia Geus mesen tenang. ka sorangan nu aing lah. Aing mah ka harimah bae lah. Pusing aing. Dia kitu amat ka aing. Parah amat sih eta. Parah banget broto wali bae pahitna. Siang, Pak. Amin itu beneran yuk. Mang, tadi Mang, tadi yuk. Asup asup, tadi yuk. Wah, Pak laris yuk, lumayan yuk. Iya, ayo Pak, yang lagunan yuk, Iwan Fals, Slank, Guns Roses, apa dangdut sama Irama yuk. Ah, lagu eta, lagu nu dibawa ku si Cikalupita tah, lagu chopper eta, lagu chopper naonnya tah. Dinda, Dinda, lagu Dinda. Bisa kan? Ayo segera. Aing ngadeng ngeunah eta lagu tah. Oh, Dinda. Oke, siap, Bos. Jangan marah-marah, nanti lekas-lekas tua. Tangga jangan marah-marah, nanti bunda kena marah. Dinda jangan marah-marah. Yuk, nah, geus, mulai deh. Karena cepat. Ngeunaheun laguna, eureun, eureun. Kieu laguna teh kieu. Teu doang na YouTube dia mah laguna teu ngeunaheun. Teu ngeunaheun geus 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 geus. Iya, atuh bayar heula, Pak. Tekor ieu mah urang ih. Oh, geus tenang ke ku aing dibayar tah pakai aplikasi tah nya. Bisa kan? Aduh, teu bisa, Pak. Ngamen ke aplikasi. Wae Bapak mah. Cek si Bambang ge, kabeh bisa bayar pakai aplikasi. Ih, dia mah ngarang bae, kumaha anjing teh nyaho ka nu kieu. Aduh, karena ngadenge urang mah ngamen bayar ku aplikasi. Ah, aing bisa tah mah. Aing tapi ngisi eta mah. Huh, gaptek dia, teu nya kana aplikasi nu kieu acan. Kuduna mah bisa ge, dasar dia mah di ngamen ka kampung bae ieu. Geus teu ngarti dia malah aing. Dengan aing diuruk ieu teh isuk can diuruk. Si eta pahit jasa deh. Ih, Bang, Bang, kunaon eta? Betul. Aing can dahar. Loh, kejok itu. Digawean si Mang Lomri aing tadi. Digawean kunaon? Atuh dia mah wong ku aing geus didorongkeun buka kampak. Geus di-downloadkeun Gosrek ku aing manehna nya. Eta hayang bisa belanja online, geus diajaran ku aing ti tadi sampai beres ku aing kabeh. Astaga, aing hayang minta duitin kejo Padang doang. Ih, pahit. Pahit sih pahit. Apa dia tah? Wih. Bau kecil, Bong. Bau untuk aing sampai kagaring lapar aing, Bong. Kendar. Nah, urang gawean bae lah. Hapusan di aplikasi. Oke? Berangkat. Ah, gitu doang mah bisa aing ge. Saya aja ya. Pesen naon aing yo? Jajal ku aing. Ah, ah, sendareun. Ah, gampang. Pesen naon aing yo? Nasi Padang ya keur lapar kieu mah yo. Tah, nasi Padang. Laukna jangjang be jangjang. Ceker tah anu pedes. Cara bayar. Nah, nih transfer jeung cod. Nah, cod cek si Bang Bang teh. Cod ya cod. Nah, geus selesai tinggal nunggu. Oke oke ya. Nah, jadi. Tinggal nungguan datang lah, kirim paket dahar jadi Padang. Tuh aing. Tuh, Bong. Nah, lu kena keresan deh tuh. Ngoprek deh HP na. Siap. Tuh mah. Berangkat. Lahunan. Rekan si budak nggak mau. Jadi ini sudah mengoprek HP orang. Udah dihapus. Balik lagi. Si budak di mana? Diuk, diuk, diuk. Periksa kalian. Hapus bae nya. Ulah, ulah dihapus. Urang gawean, pesenkeun tilu opat ku urang. Tumang. Cocok, aing lapar. Gading-gading deh. Jas. Jadi pesanan ieu. Rokok opat bungkus. Ulah rokok mah. Teu meunang. Ieu bae urang kadaharan bae. Pertelihan, martabak. Oh, si martabak ti beurang mah peuting hayang. Geus urang kejo bae, kejo, kejo, kejo. Kejo. Saya kejo naon ya? Nu aya daging dikerutan. Nah, eta daging sumindal meureun dia mah. Ulah dong. Geus pokona mah daging kabeh urang pesankeun di dieu. Tuman eta si Mamang tah, tuman. Ih, beres boy. Urang tepokeun ti jauh bae. Bikin tuh. Assalamualaikum. Gosrek. Assalamualaikum. Gosrek. Pak. Ya. Ayo. Gosreknya, Pak. Ya, mohon, Pak. Sabaraha sadayana eta? Iya, sadayana 320 ribuan. Hah? Sabaraha eta? Mahal amat. Emang segitu, Pak, tadi tuh nak. Pada urang pesen ge eta doang tadi. Nasi Padang. Iya, Pak. Iya, tadi kan meserna teh pesenna nasi Padang hiji, terus nasi remes tilu, jeung somai hiji. Sadayana teh 320 ribuan. Loba amat jadina, urang mesen nasi goreng doang, nasi Padang doang eta tadi. Coba tinggal itu di aplikasi nah, Bapak. Oh, lobaan gitu. Asana teu mesen loba kitu urang ngan eta doang nasi padang. Teu bener yeuh, kumaha tadina yeuh. Wah. Lembok. Beuteung seubeuh, duit weuteung, sensor baseuh. Kumaha ya Pak ih urusanna. Teu nyaho aing ih. Pandina gosrekna ge sakieu ya hargana ieu. Lain pesanan aing tah mah ih. Atuh. Pesanan urang mah tadi, tah, nasi padang. Ih, gitu carana mah Bapak penipuan ieu. Iya, Urusan dilaporkan ku saya karena polisi ih. Polisi. Gak keke ulah urusanna kumaha ieu jadi bawa polisi. Bawa polisi. Atuh kumaha pan ieu mah kudu dibayar meureunnan urang geus capek-capek ka dieu mau jauh-jauh. Pira kudu dibayar. Pokokna abdi mah hayang dibayar ieu mah. Kela kela yuk. Ulang kela kela ieu mah. Nah, soal Abdi geus capek ieu ka dieu urusanna. Ke rumah salahin pesanan Urus urang pokokna mah ieu mah kudu bayar mah apa? Ieu mah. Daek teh daek ieu mah kudu dibayar. Masana abdi rugi waktu, rugi ieu oge jauh jalanna. Nah, kaos bagus ya. Nah, naon hubunganna? Pokokna mah gantina ieu we tah. Sarungna ge bagus ya. Mau ke baju urang. Buka pokokna mah. Geus gantina ieu we teh dibayar ku duit ke. Yang penting dibayar ku Pak, ieu. Pak. Atuh, apa, Pak? Urusan ieu mah Kenapa pokokna urang mah. teh, ieu? Saya mah kudu balik duit bae pokona mah. Alah, kumaha lah juna ieu dah. Mas buka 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 enak, buka enak. Pak, Pak. Buka, Pak, geus turun enak. Urusanna polisi ya mah. Buka buka buka. Geus buka. Pohara, Pak. Atuh lain masalah pohara ieu mah. Waktu Ieu ge kieu urang, Pak. Carana buka, buka. Iya, sarungna buka, buka. Buka. Duh, kabina-bina ieu mah. Geus teu kabina teu kana ieu mah. Geus. Oh, urusan ieu mah. Geus. Kang, Kang, Kang. Kang. Itu amat, Kang, Kang. Dong, dong, Kang, Kang, Kang. Geus. Lain ieu, Kang. Aku putaran yang isi. Geus, geus. Kang, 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 isi. Mamang beli. Gaptek mah kurang digawean gitu. Bang, dia ieu doang kelakuan dia ieu nya. Teu beres ya. Bang, Bang, aduh dia, Bang, Bang. Ayo Pak, siap karena dulu dia dangdut, oma, Iwan Fals, slang. Siap ya. Kamera rolling and action. Wah, deketin, deketin, deketin. Action. Tidak, jangan marah-marah. Nanti lepas tua-tua. Kata jangan tua-tua. Action. Aduh, aplikasi anjing eta. Orang karena adanya eta aplikasi. Ih, menya.